Sing boga gawe hade anjeun teh ka indung bapa ihsanan kalawan hade nu nyaah. Ulah nyentak ka indung mah, ulah marah ka indung bapa, lantaran nyana nu jadi sebab ayana urang. Ngemantak ridho fi ridho walidain. Ridho Allah terletak pada ridho indung bapa. Indung bapa ridho, Allah ridho. Indung bapa teu ridho, Allah moal ridho. Ridho Allah fi ridho walidain. Masya Allah. Dua. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ta'alau kadar ieu, cek Kangjeng Nabi, hei kafir-kafir kadar ieu. Seakan-akan nanya kapan eta kafir teh mah deuk naraon ieu kami kadinya teh dipanggil. Oh, nu mantak dipanggil teh atslu ma harrama rabbukum alaikum. Kaula bakal nyebutan, macakeun hukum-hukum anu diharamkeun ku pangeran aranjeun kabeh. Maneh teh ngomong nang di pangeran. Yo, aya hukum keputusan ti pangeran ieu nu bakal dicaritakeun ieu. Dengekeun. Aya sabaraha amat? Aya 9 bakalna. 5 jelas, nu opat samar. 5 jelas, opat samar. Dijieun di dua ayat. Si coba kumaha man? Cek Abu Jahal, kami hayang ngadengekeun instruksi ti pangeran. Ya, dengekeun nya. Mana? Nomor kahiji, alla tusyriku bihi syai'a. Allah ngainstruksikeun ka aranjeun kabeh, dengekeun ku ciling maraneh kabeh nu lima perkara nu jelas teh. Nomor kahiji, ulah osok ngamusikeun ka Gusti Allah, ka Gusti Allah saeutik ge ulah aya syirik-syirik. Oh, sugan teh naon mah? Siapa nyinggung aing teh? Ulah, ulah aya ngamusyrik-musyrik. Kok bisa kos kitu sih man, kunaon eta cek pangeran? Kieu cek pangeran, deuk pangeran mah ka Allah bae, ulah sok make Uzza, Manat, Lata. Ih. Kan ka pangeran mah teu kadeuleu cek nya. Gaib pangeran mah. Kami ge percaya aya pangeran teh. Ngan atukan urang kulantaran gaib hese geus bae make nu aya heula nu kadeuleu. Ieu teh pangeran tuturunan kapan ti karuhun urang kadeuleu atuh tinggal disuguh bae. Justru etalah instruksi ti Gusti Allah nomor kahiji, alla tusyriku bihi syai'a, ulah musyrik. Nomor kadua, wabil walidaini ihsana, ai ahsinu bil walidaini ihsana. Nikmat nu panggedena iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matak dijieun nomor hiji, alla tusyriku bihi syai'a. Nomor kadua, kanikmatan teh ayana urang, diayakeunna urang hakikatna ku Gusti Allah, tetapi melalui hikmah sabab menang indung bapak urang. Bayangkeun ku otak urang coba, cek Kangjeng Nabi, urang ti eueuh aya menang hikmah bapak urang totoker tengah peuting nandean indung paparahuan nyana beres ti kelebu. Sorry sia, nu mana nu ti kelebu? Tah beres ngandung Apan eta mah mawa maneh 9 bulan galibna, bayangkeun boy. Naik kana puyeng, naik kana ceuli tarorek, naik kana irung, naik kana bibir, teu ngeunah dahar, teu ngeunah nginum. Nu mantak nyana raba-raba mana nu ngeunah cak nyana, neuleuh buah ngora cak nyana pasti ngeunah. Neuleuh cau ngora pasti cak nyana ngeunah. Neuleuh jambu ngora pasti cak nyana ngeunah. Neuleuh tai ngora pasti ngeunah. Masa nu ngora-ngora lah. Eta kan diicip-icip. Kunaon eta? Aya manehan kan di jero. Terus 3 bulan 4 bulan rada deres, mulai rada ngeunah deui dahar. Deka mama dage make diperhitungkeun moalah lantaran ieu keur hamil, ieu keur ngandung. Pan eta di jero beuteung keneh geus deudeuh indung teh. Deuk kondangan deui itu ulah lah cek bapana. Emang kunaon gitu ulah, ieu mah deket ieu ulah deket ge. Emang kunaon gitu besi kukumaha meureun di jero anak lain. Emang kumaha teu bagus kadeuleuna. Kunaon gitu lantaran di deui dihareup sakumaha jelema anu melendang deuleu di tukang geus bagusna. Nu jelas mah pan lain kitu. Nu jelas mah lain kitu, deudeuh ka anak. Besi kaganggu. Dek nginum ieu ulah lantaran besi mabok di jero, dek ngadahar ieu ulah besi mabok di jero. Dek sare, dek naon ge masih diperhitungkeun di jero beuteung keneh geus diperhitungkeun ku indungna. Masya Allah. Mulai kuari geus 9 bulan geus siap-siap dek ngalahirkeun. Antara dua pae hirup pae hirup. Jihad nyana, ya Allah ya Rabbi. Embung disesar lantaran aya lawang nu khusus. Nu mantak embung disesar lainna naon mahal 12 juta. Sedangkan ieu kan kemampuanana ngan saukur 1 juta 2 juta, dipaksa ku dokter kudu disesar bae. Zolim dokter. Zolim dokter. Nu mesti ulah disesar mah haram disesar. Sebab nyesar mah ngarusak. Lamun geus mesti terakhir kakarak oh masalah. Lawangna teu bisa, teu mampu ngaluarkeun lantaran ieu adalah melebihi kapasitas. Sebab waktu asup nama leutik kurang keluar jadi gede. Nah, iya melebihi kapasitas, tapi kakawasan Allah ya keluar bae. Keluar bae. Nu asup mimiti leutik, keluar gede, oh masalah. Oh masalah tah kos ulah jadi pikiran ulah. Urusan kakawasan Allah tah. Kuari nyana ngabeten ngahejeun, ngabeten ngahejeun, borosot alhamdulillah. Ea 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 anak aya. Langsung kunyana dipandian kumaha dukun dan semua disusuan. Teu meunang aya, teu meunang aya nyamuk, teu meunang aya naon digebegan kunyana kaganggu sare indung teh. Pikir ku otak coba. Ya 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 ya, aduh langsung nyusu. Ya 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 ya, langsung nyusu. Menang sababaraha peuting mah dua nu nyusuna. Oh. Seuri sia mah heran aing mah. Nu hiji orok nu kumisan tah mah Pak. Tuh, eta. Masya Allah nu pamalingan si euneun teh ya. Cek pamalingan, oh budak eta mah nu nyusu kumisan. Orok na bae kumisan komo bapana budak. Bayangkan indung Masya Allah terus beki gede beki gede beki dedeh beki nyaah beki gede beki gede kuari terus bae diisangan dipandian. Waduh eta indung ya Allah ya Rabb. Bapakna neangan ka pabrik neangan ka pasar jang meuli susu jang meuli ambet jang meuli naon indungna ngurusan di imah. Bayangkan indung bapak emang kumaha gitu. Ya Allah ya Rabbi. Nah kuari geus mulai leng-oleng kokorondangan dan lain sebagainya tetep bae mana sing hade budak besi kahau sing hade besi kahau sing hade eta kan ku deudeuh-deudeuh ka anak sing hade koncian emang kunaon ditu di tukang empang pan kayak ngagejebur ka empang deui kajenting bapana ka empang asa ulah budak tolol teh indungna deui ngomong emang kunaon gitu bongan. Nah, pasti aya nanaon ye pasti aya nanaon ye. Sekali dia coba ngomong dah budak mah ulah ulah ka empang aya bapana kajeun kena ngejebur. Nah emang kunaon itu tilok balik. Berarti nyandung ya bebeja keur nyandung di mana aya lalaki bebeja nyandung atuh meureun mun bebeja teu diizinan sih di mana aya nyinian Ngomong nah atuh lah kos kitu nu tenang atuh. Mun sih ngomong sok kos kitu, Bang, tenang tenang lo. Ah, budak. Hese ngomong jeung nyandung mah. Teu kaharti kitu ku urang. Aduh. Lamun hayang nyaho jati diri urang nyandung coba ge. Hayang nyaho jati diri urang nu asli lah nyandung. Beres nyandung, mulai guys. Tuh, deuleu setan datang. Nyaho aslina urang setan berarti. Padahal eta kiai tetep ku pamajikan di setan-setan. Tuh, setan datang tuh. Eta nyaho aslina urang. Cangkilan kiai di setan-setan ku pamajikan atuh komo tukang karung mah bau juri geledegan. Aduh, geus teu kuat pokona aduh jandung bagus. Di setan-setan di jurig-jurig urang asli na urang kanyahoan ku ari. Oh, berarti aing setan. Tah, moal eureun-eureun ngomong mah moal eureun-eureun tilu bacem. Hiji jeung nu dicandung moal aya anggeus-anggeusna. Ti isuk datang ka sore datang ka isuk ge moal putus. Nomor kadua nu susah, nyana nyaritakeun ka susah moal anggeus-anggeus. Nomor katilu nu gede hutang moal anggeus-anggeus. Moal aya anggeus. Anggeus-anggeus paeh bae eta mah geus. Nah, hiji alla tusyriku bi syai'a. Nomor kedua bayangkeun lantaran indung ti mimiti ngandung ngalahirkeun ngurus nyusuan dan lain sebagainya datang ka onggong-onggong dan lain sebagainya tetap deudeuh na ka anak bae deuk ka mamana ge moal anak deuk ka mamana ge kela besi anak aro anak we ya anak. Maka instruksi ti Gusti Allah wa bil walidaini ihsan. Sing boga gawe hade anjeun teh ka indung bapa ihsan kalawan hade nu nyaah. Ulah nyentak ka indung mah, ulah marah ka indung bapa lantaran nyana nu jadi sebab ayana urang. Ngemantak ridho fi ridho walidain. Ridho Allah terletak pada ridho indung bapa. Indung bapa ridho, Allah ridho. Indung bapa teu ridho, Allah moal ridho. Ridho Allah fi ridho walidain. Masya Allah. Dua. Nomor ketilu, wala taqtulu auladakum min imlaq. Kalakuan nomor kahiji baheula ku Mekah teh musyrik nu mantak cek Gusti Allah alla tusyriku bihi syai'a. Nomor kadua ka indung bapa teh sogol urang Arab mah nu mantak diinstruksikeun ku Gusti Allah wa bil walidaini ihsana. Nomor katilu kalakuan urang Arab teh mun boga anak awewe teh asa hina sangkilang kukumaha ge tetep bae ku nyana dibungkus sirup-irup dikubur. Atawa mun boga anak teh lantaran ieu kehidupan teh kurang pati mantap can mapan lahir deui ka dunia teh kubur besi ngabahayakeun ka harta susah engke nu mantak instruksi ti Gusti Allah. Wehey urang Arab cek Gusti Allah mat sampaikeun wala taqtulu auladakum min imlaq. Ulah rek ngabunuh anak kulantaran rempan sieun besi pakir. Kulantaran di dieu teh aya min aji imlakin besi pakir. Lain ngabunuh langsung dikubur bae. Kumaha kuari? Lamun digugurkeun besi pakir sarua bae membunuh ngaran. Atawa kuari mah azlu bae azlu. Di azlu teh hartina begitu dek keluar cai wade cabut besi anakan. Emang kurang gitu lah can mapan dia besi pakir sarua jeung ngabunuh azlu eta. Nomor katilu ditahan ulah kena boga anak cukup dua saja masuk kabeh lain kabeh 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 cukup dua. Emang kurang bayangkan coba orang kan hanya jadi karyawan yuk Atuh kan pendapatan saya teh sedengkeun kan urang lah ieu imah ge can boga, ieu motor gen kreditan, kumaha lamun timbul anak deui ya, pokoknya mah besi susah lah ka dituna. Tah eta kos kitu teh ngabunuh ngaran, dilarang ku agama. KB larang ku agama mun sieun pakir. Azlu larang ku agama besi pakir mah, sieun besi pakir mah. Kemudian atuh ayeuna mah kitu komo ngabunuh langsung mah menggugurkan besi pakir. Haram ngabunuh sarua bae. Aya nu ngabunuh geus kaluar, aya nu ngabunuh di jero beuteung keneh, aya nu ngabunuh tibahaneun sarua. Lamun elatna min imlak besi pakir tetep bae pembunuh keneh bae, ngabunuh keneh bae, haram hukum. Emang na urusan rizki kumaha kitu cek Gusti Allah, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Muhammad bejakeun kepada kupar-kupar Mekah kunaon make jeung sieun pakir endahan dikubur hirup-hirup atawa diazu dicabut henteu diasupkeun ka peranakan anak atawa manehanana ditahan peranakan supaya ulah boga anak kabeh ngaranna ye nahnu narzuqukum kaula nu agung anu ngarizkian aranjeun kabeh wa iyyahum jeung anak. Emang maneh kitu nu ngarizkian, kaula nu ngarizkian. Urang makan kurang percaya ka Gusti Allah, kurang keyakinan ka Gusti Allah. Gusti Allah ngajelaskeun wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Al-Qur'an teh teu pati-pati anu lempang kumalandang di luhur bumi kecuali Allah nu bakal ngarizkian. Wari aya surat di bupati mun maneh jadi PNS bakalna ieu aya gaji. Selon hiji sakian, selon dua kasihan, selon tilu sakian, eselon 7 sakian, emang aya ge diayakeun bae lah pokona eselon 7 ge. Tah eta berbagai golongan-golongan 1 2 dan sekian. Guru golongan hiji sekian, dua sekian, tilu sekian. Eta keputusan. Tah geus kuari diadukeun. Percayaan keneh ka Gusti Allah apa percayaan keneh keputusan bupati? Ternyata percayaan keneh ka bupati, padahal bupati ge menangin Allah paeh saruanya lagi, tapi kurang percayaan ka itu. Aduh aing mah geus besi teu digaji ah dek terus bae digawe pokona besi teu digaji, rempan aing teu asup di ngaguruan, wah asana dipecat aing mah, ke gaji eueuh. Aya ti Gusti Allah mah ieu acak Gusti Allah aing nu ngarizkian sia mah ibadah bae ka aing sugan boga kasieun henteu henteu. Teu salat atuh biasa-biasa bae, tenang-tenang bae, kalem-kalem bae. Teu puasa tenang-tenang bae, tapi ku Allah dirizkian bae. Tah ieu urang mah percayaan keneh ka makhluk dibandingkeun jeung ka Allah. Nu mantak ipis jasa iman. Entek terus aya pendidikan tasawuf. Maksudnya supaya keyakinan ke Allah tah mantep. Dididiklah supaya bergeser keyakinan teh ka Allah setik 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 supaya pol ka Gusti Allah. Engkena boga pol ka Gusti ini berbagai bab ieu keur bab rezeki bae polkeun ka Gusti Allah. Mandak lamun geus bisa pol ka Gusti Allah ti eueuh ka aya nang Allah, kuari aya diurus ku Allah. Rizki teh ya geus ditulis memeh urang lahir geus maksum, berarti kan geus aya bagianana nu bakal ka urang moal bisa ku batur, nu ka batur moal bisa ku urang. Andai kata ku kumpulan sadunya dek meunangkeun nu lain urang moal bisa, nu lain jatah urang kumpulkeun jelema sadunya supaya ka urang moal bisa, nu bakal lain ka urang tarik ka urang moal bisa, nu bakal ka urang tahanan ku sadunya moal bisa, datang bae. Tah supaya keyakinan kos kitu awe mantap ibadah ka Gusti Allah, iyalah tasawuf ngaranna. Mulai urang boga keyakinan ka Gusti Allah, geus aing mah dagang moal, tani moal, dek ka Allah bae. Aya teu masalah, aya sesuai mah jeung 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 kelas teu masalah, ngan aya teu sesuai jeung kelas ulah. Cek pamajikanana ka pan teu ka warung lah, ka Allah bae pasrah. Ngojek atuh ka, ngojek ge sarua tuh kurang pasrah ka Allah, pasrah we ka Allah. Capoe dua poe ka ya urang teu dahar geus kumaha Allah bae. Kieu bae tuh ka ai geus kos kieu urusanana kakak-kakak tuh ka Allah kula mah deuk balik itu ulah balik bah. Mah kuda aing butuh pan ka sia. Tuh ai aing dibutuhkeun cek nyana, ai di paraban teu. Eta ai paraban urusan Allah. Ai butuh, butuh urusan aing. Aing puyeng cek nyana ieu kakak. Eta kudu ngaji. Dek nasawuf, dek norekat kudu ngaji, lamun teu ngaji cilaka. Cilaka. Aya pendidikan khusus supaya mantep keyakinan. Ah, urang mun nyaritakeun keyakinan loba macam-macam. Ieu mah carita nu luhur Abu Yazid Al-Bistami lepas Kutubul Aulia ngan memehna nyana zuhud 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 geus jadi raja zuhud. Kapanggihlah jeung Ma'rufil Qurhi. Assalamualaikum. Salam. Hei maneh datang ke mana kazuhudan maneh cek Ma'rufil Qurhi. Cek Abu Yazid kieu ulama zuhud teh. Coba tanpa ayat terbersit di hati ngahayang-hayang boh usaha boh tani terhadap dunia. Bagus. Aya bae di dahar eueuh bae sobar. Eta kitu kulama. Sakitu. Cek Ma'rufil Qurhi anjing kula ge kos kitu. Amboh. Cek Abu Yazid anjing ge kos kitu di nagara kula mah. Aya bae di dahar eueuh bae nyada sabar paling ngelel eta anjing ge kos kitu berarti maneh mah zuhud ka karena ka kos anjing. Ya Allah. Atuh kudu kumaha? Kieu nu hebat. Ulah hayang kana dunya di mana aya bikeun ka batur di mana eueuh sabar. Atuh pae cek kana kos kitu. Ya berarti can kuat maneh. Tah. Jadi Ki Abu Yazid Al-Bistami jeung Ki Ma'rufil Qurhi eleh luhur dina zuhudna ku Ma'rufil Qurhi lantaran cek Ma'rufil Qurhi zuhud nu asli mah kos kitu. Aya urang sakadar icip-icip bae sesana bikeun ulah datang ka diendekkeun di imah. Eueuh sabar, geus sabaraha poe bae. Paeh geus bagian ti Gusti Allah. Kuat teu maneh kitu. Lamun maneh teu kuat cara tadi aya di dahar eueuh sabar, aya mah di dahar sakayang eta mah anjing. Ambo cek Abu Yazid Al-Bistami pohar taat kula ka anjeun ngaguru nu mantep. Tak kurang lamun ka Baghdad aya kuburan Abu Yazid Al-Bistami Ma'rufil Qurhi. Ma'rufil Qurhi mah misah Junaidil Babadi Sisri Sikti ngahiji di dinya. Abu Bakar Sibli misah ka Baghdad. Jadi kabayang kuburan-kuburan kutubul-kutubul aulia. Masya Allah. Aya deui jelema ibadah ka Gusti Allah lepas tina segala dunia sapoe di gunung bae dua poe di tilu poe geus mulai rada kaluar kesang tiis opat poe geus leuleus geus kicep kicep lima poe geus rada ngalungsar ngadoa Gusti pancena jag Gusti mun yakin bakal dirizkian pancan aya nu mawakeun keneh bae. Cak Gusti Allah ta eta siapa ibadah zuhud yang aya nu mawakeun tolol. Ulah piceun eta. Piceun henteu teh geus aya nu mawakeun. Mulai ka 7 poe geus leuleus jasa. Ngadoa deui. Gusti abdi mah henteu hayang dibawakeun ku malu kayak dibere langsung bae ku Gusti. Cek ya. Mun sangu-sangu mun roti-roti langsung di Gusti ulah make makhluk mah. Geus saya ngadoa. Kadalapan teh can aya keneh kan telat amat cek. Kaburu paeh hasan aya Gusti. Ka 9 poe ngadoa bari ngedeng. Gusti iya ka makhluk mah dengan ka Gusti mah pandam nyantel terus. Ieu mah geus teu daya teu upaya ieu mah abdi mah ieu. Asana sapoe ieu ku Gusti teu dikiriman abdi mah paeh. Tapi kumaha Gusti bae. Endahan kieu ilhamna ti Gusti. Tek. Rizki maneh poe ieu aya ngan maneh kudu ka kota. Leumpangna. Geus teu kuat. Deuleu ku maneh kaluhur di deuleu tuh. Geus dibukakeun kasap berarti di deuleu di Lauhil Mahfuz bener rizkina aya di kota bakal nu mere ngan nyana kudu ka kota. Lain ti kamari ada aya keneh tanah gak cek. Teu kuat ya saya. Kulantaran tulisan ada di kota ya oh nyana ngorandang ke kota. Ngorandang ke kota. Datang oge ka kota. Sejuk di kota kieu bener teu kebal teh aya nu mere sangu sapiring, cai na sagelas. Gegeraan diinum, didahar seger. Alhamdulillah. Ngadoa. Gusti, pan Gusti mah maha kawasa. Atuh endek ngadatangkeun rizki mantak naon di gunung di leuweung kudu abdi ka kota capek. Ih make kudu ka kota keneh bae. Haju eta make leungeun manusa tah abdi nu teu resep nama hayang langsung ti Gusti ngagedebug kitu tah. Mun roti-roti bug ka handap. Emang pikiran urang ge kos karar itu eta. Pikiran urang teh majar urang mah ibadah teh kos kitu. Cek Gusti Allah. Di mana encan wajar jadi wali aing. Kuari mah ulah waka zuzuhudan ka leuweung cek ngena maning mondok heula bae. Pesantren tangan kiai. Can kailmuan ku sia. Ilhamna maksudna kos kitu teh. Ulah waka kholwah ka gunung ka leuweung lantaran ilmu kurang, moal saimbang. Moal saimbang ke lain jadi wali nikung sia. Ayeuna neangan heula guru, neangan nyana guru kebenaran eta lah di antara dua, Bu Yazid Al-Bistami, Syekh Ma'rufil Qurhi. Jadi nggak guru deui tah teu bisa nu bodoh mah di bawah zuhud teh teu bisa. Nu bodoh mah pan ari anu pinter mah hek bae rezeki mah geus dibagi kekilitrikan mah kekilitrikan bae tetep jatuh ai lain encan wayah mah tuh tetep bae teu bisa. Boro-boro boro-boro jauh nu geus di biwir ge ai lain bagian urang mah kapan ku kotok jago dipacok cok. Tinggal urang mah naleukeun ye sia geus di bibir aing dah kan. Urang keur ngadahar jagong aya kotok jalak cek puh. Eta mah percis teh mah kos calo. Calo duit mentaan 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 ku babatur set atuh lain milik urang. Motor lain milik urang dibawa ku pemalingan. Nah ige supaya teger dina ilmu urusan kazuhudan masantren heula. Mantak moal bisa jelema diangkat jadi wali lamun teu masantren moal bae kan jadi kumaha ge. Kajeun teuing nyana di Trisakti di UGM misalna yeuh kuliah, mun lain kuliah deh kuliah lah pokona geus. Di mana tuh di IAIN misalna terus moal bisa. Lain jurusan kawalian tambah hanya ilmiah. Jang praktek lah kudu di pondok pesantren. Eueuh jurusan, eueuh ilmu kawalian sakola tetep kudu mondok we mondok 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 mondok. Teu bisa. Oh, nyana guru ka ditu ka Ki Ma'rufil Qurhi. Barang datang. Wah. Cek Syekh Ma'rufil Qurhi. Ahli zuhud bantak datang ka dia. Aduh, aing nanaon encan ge ngaguru geus disebut bantak aing. Sia di leuweungnya hampir paehnya sia. Nah doana teu beres. Bisa kanyahoan abdi ngadoa teu beres. Allah bebeja ka aing. Amoh. Luhur amat sih, oh parah urusan ada jeung Gusti Allah. Amoh. Murikak bulunya lagi. Murikak bulu. Tapi tetep can percaya. Can percaya cek nya. Mah Allah ngobrol jeung nyana. Urang lamun nyaritakeun kawalian teh kos kitu. Jadi kadang-kadang hayang seuri, kadang-kadang oh ya eta pendidikan apa kitu. Can can percaya. Coba aing deuk mempercayakeun kos kumaha supaya aing yakin. Nyana di luar gegerentesan eta kos kitu tah. Oh, cek sama geger teu percaya ka aing. Eh, murid. Eh, berangkat. Ayo. Deuk ka mana? Ngayakinkeun, sia teu yakin ka aing kan? Pan kanyahoan. Wah, beuki sieun bae. Ayo, ayo, ayo. Deuk ka mana? Ayo tuturkeun. Masuk. loba omong, ulah loba tanya. Ayo aing boga babaturan. Oh, datang ka imah babaturan. Wow, sono. Biasa adu tangkep dah. Wow, atuh. Kedatangan ku Ki Ma'rufil Kurhi pohara jasa. Calik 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 calik. Terus dibagiakeun cai, kopi dan lain sebagainya. Ulah ka mana dahar. Akhirnya bener sate. Wih. Daharlah tiluan nu boga imah Syekh Ma'rufil Kurhi jeung murid anyar. Zuhud bantet teh. Dah dah. Eh, dah cek Syekh Ma'rufil Kurhi. Dah ka muridna. Kan lamun can aya izin ti guru moal dah. Dahar. Begitu Syekh Ma'rufil Kurhi ngadahar sate hiji, ngahanum lagi. Didelekeun ku dua. Pan teu didaharnya. Ngan hiji doang. Dikuyah-kunyah kunyah. Ku Syekh Ma'rufil Kurhi. Endahan di kalau aku. Puh. Ya sekolah pada pamit bae. Sok dahar-dahar belum pamit. Atuh geus pamit, tinggal nu duaan. Urang cenah ieu. Ngadahar sate sakilobana ai itu teu ngadahar, urang ngadahar dilojokeun. Ieu pan teu beres sih berarti sate. Teu beres ieu kajian ku kumaha ge ieu. Sebab Syekh Ma'rufil Kurhi mah lamun beres mah sok dahar bae. Coba urang tes. Tes, datanglah ke tukang sate. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ieu sate kan geus dibayar. Oh masalah sakian teh. Embe nang di mana? Menang meuli. Nu bener ya. Bener dang meuli. Nu bener ya. Urang mah lain lalagan, urusan mayar 2 kali 3 kali masa ngan deuk dicek. Ieu embe naon nu sabenerna? Pan bisa marah gitu. Kula ya kula. Kedatangan guru kula Syekh Ma'rufil Kurhi kemudian dahar. Haju eta satena kunyana diicip-icip ngaju dibalangkeun teu mungkin lamun ieu teu bermasalah. Masya Allah. Hampura cenah kula cak tukang sate. Emang kurang gitu. Embe paeh ku kula di sate. Cak anu bantat juhud teh nyahoan kitu cenah tah. Guru urang embe paeh teh ya embe nu teu dipencit di sate ku kanyahoan. Pan urang mah eta mun lamun urang bae terus bae terus bae teh ya urang ngadahar bangke kan. Tuh. Atuh pan ieu bangsa beungeut-beungeut ku sate teh nyaho pan. Atuh teh nyaho urang biasa bae. Dek bangket dek naon pokona mah 15 tusuk. Aduh. Aduh, atuh Bambang teh kudu kitu ka tukang sate teh hampura geus pokona mah. Jadi kula yang gede untung, aya embe paeh anyar kanyahoan lah geus disate bae. Guguran datang ka Syekh Ma'ruf. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek nyaritakeun embe paehnya. Cuman geus nyaho deui bae. Tah teh cak muridna teh, cak muridna. Mama, geus kula yakin ka mama. Yakin jasa geus kula bakal ngaguru jasa deuk ngaguru lantaran geus yakin jasa ngan ieu bae eta nu ngabejaan sa Allah. Maksudna nu ngabejaan Allah teh kumaha? Aya atuh atuh aing mah ngobrol terus jeung Allah. Puyeng cenah aing. Pas itulah kutubul aulia. Lu bantak geus hese caritakeun. Nyana mah komunikasi terus bae jeung Allah. Mun nginum sagala dibejaan ku Allah, dahar dibejaan ku Allah antara halal jeung haram menang ti mana dan lain sebagainya. Mentak sok aya ngahuleng bedek dahar ge kieu bae. Engke besi di lembur urang anu ngahuleng kieu tah. Bawa ka grogol eta. Edan anyar eta. Ayo sekelumit nyaritakeun tentang wali Allah pohara jasa. Eueuh nu bodoh masa dek dijadikeun wali bodoh. Mentak mun hayang urang diangkat boga derajat tetep kudu pasantren. Teu bisa tuh pasantren. Cenah pasantren modern boh teu bisa. Pasantren modern lain ulah terus sekedar ilmiah jangan ramai ke negara urusan politik gaya jurusan-jurusan anak urusan agama ngan endek ngajurus ka darajat mah salapi teu bisa di modern. Lain ulah modern teh ngan sebatas beuheung. Naon bedana jeung SMA? SMA jeung SM naon bedana? Sarua tah mah. Ngan beda beda ngaran dong sanawiyah. Eta doang beda da sakit sarua. Jang darajat lah tetep we ngantren. Ieu besi sing hade di lembur-lembur urang Aya anu nurun-nurunkeun ilmu-ilmu kawalian, tanya masantrenna di mana lah, sabaraha tahun masantrenna. Sebab moal diangkat jadi wali lamun teu pinter, moal anti jasa. Hiji, alla tusyriku bihi syai'a. Dua, wa bil walidaini ihsana. Tilu, wala taqtulu auladakum min imlaq. Yakinkan, nahnu narzuqukum wa iyyahum. Opat, wala taqrabul fawahisha. Ulah sok deketan bangsa fawahis, fawahis, kabair, kabair, zina deket bae ulah, komo zina nginayahan kana cacak-cacak deket ulah tuh, komo zina. Kitu keneh pemabokan, kitu keneh perjudian. Ma zahara minha wa ma baton, tegesna nu lahir nu ebreh, wa ma baton jeung nu samar. Ari karena Allah mah pasti bae sieun. Pan aya nu kieu ye, jelema teh aya nu kieu. Aya anu wani nonton orkes teh eta lamun eueuh sasaha. Lamun aya sasaha mah embung. Aya nu kos kitu. Aya nu wani aya saha eueuh saha wani bae. Waduh, eta mah geus mempersiapkan diri ka neraka eta mah jelas. Ieu mah dideuleuh heula nya kayak anu wau teh nya, anu wau teh. Oh, aya moal emang kudu loba nu wau ih. Lamun aing na di ditu mah di Pandeglang, oh nu aing daek nonton orkes. Aya di dieu mah embung pan aing di kieu di ustad-ustad ku batur ih. Ieu ustad aing teh kiai, mah aku kudu nonton orkes. Tapi lamun di Pandeglang aing nyumbang lagu guys pokokna mah. Ya Allah. Ta eta teh kos kitu neraka keneh, sebab nyana berarti ninggalkeun maksiatna lain lillah, karena manusia. Tuh gitu kan. Nonton TV teh aya di loba jelema embung, mun geus kieu bae. Haram, haram. Giliran mah di kamar kieu bae. Seorang what, yes, tenang, tenang. Oh. Sorangan bae di kamar, blontak kiai tolol. Tah, jadi aing mah zoharo mah bener bisa dijaga, wa ma batonna nu henteu. Gitu. Adi nu loba jelema mah muka HP ge haram. Ya, haram. Eueuh jelema bae. Eta loba teh kiai nu kos kitu loba teh. Kiai loba. Eh bangsa pengusaha mah geus teu kudu kikituan mah geus ngajebur tah mah heula. Ieu mah kiai. Aya di nu loba jelema yang murid embung tapi sorangan bau. Ta eta henteu wa ma baton. Mazohar doang berkurang lillah berarti. Mun kadeuleu ku masyarakat nya ngajaga, mun sorangan mah henteu. Tah eta cilaka tah kos kitu. Ieu mah wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Nu ebre, nu samar ditinggalkeun ku nyana lantaran sieunna lain ka makhluk, lain ka manusia. Allah. Berarti keur lobaan, keur sorangan akur bae. Nu dipake ka sieunna Allah, sedangkan Allah mah neuleukeun teu eureun neuleukeun golim Allah mah. Sugan aya nundutan, oh la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Teu pernah sare Allah, teu pernah nundutan-nundutan acan. Urang di bos mah bisa. Bah, bos keur nundutannya, eh jelap bae. Tuh. Guru keur teu nya, ayo ngarokok bae ngaji los. Ah, masalah teu kadeuleuh cek kana teh. Teh eta mah lain ka Allah kan kos kitu mah, ka guru, ka bos, nah eta mah henteu ikhlas. Kalima wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq. Ulah rek ngabunuh maneh ka awak-awakan, sebab baheula di Arab mah teu meunang salah saeutik cekel bunuh, cekel bunuh. Kumaha kahayang nyana bae ngaganggu ka nyana bunuh. Ah, nyawa teh murah baheula. Mantak instruksi ti Gusti Allah, aturan ti Gusti Allah ieu. Nu lima nu jelas. Terakhir, wala taqtulun nafsa. Ulah rek ngabunuh awak-awakan allati harramallah, nu ku Allah diharamkeun. Illa billah, kecuali hak mangga. Model kumaha? Ngabunuh, bunuh deui koad ngaranna. Atawa murtad, nyana kafir ba'dal iman, murtad, bunuh. Mun di negara Islam kuari nu murtad bunuh. Mana deui rajmil muhson. Tak iya ya kudu diranjam jelema zina sabada muhson, zina ba'dal muhson. Ieu ge bunuh sarua bae. Masya Allah. Nyana nikah biasa halal, kemudian sanggeusna merasakan nikmat, ngarasakeun kitu ngaranna jima hasil halal, kuari zina jeung nu sejen. Ta eta teh wajib dirajam, paehan eta mah hak. Tuh masalah tah nu kos kitu. Ya, na ieu nu lima, zalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun. Zalikum ta ieu nu lima tadi nu geus dicaritakeun, wasaqum eta Allah marentah ka aranjeun kabeh, la'allakum taqilun, supaya aranjeun kabeh berpikir. Awas nu lima ieu ye, alla tusyriku bihi syai'a. Nomor kedua, wabil walidaini ihsana. Nomor katilu, wala taqtulu auladakum min imlaq. Nomor keempat, wala taqrabuz wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Nomor kelima, wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq. Nah, ieu nu kudu diperhatikan bener-bener, lantaran ieu nu keur kumalandang di Mekah saat eta nu dilaksanakan ku kaum-kaum kufar. La'allakum taqilun, coba berpikir. Nu lima jelas, nu opat ieu mah nu make perjalanan kopi mana, wala taqrabu malal yatim. Wallahu a'lam. الله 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 لا إله. جبريل ميكائيل إسرافيل عيد منكر ونكير رقيب عتيد جبريل ميكائيل إسرافيل عزرائيل منكر ونكير رقيب. الله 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 لا إله. Kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, kalima Nabi Saleh, kagenep Nabi Ibrahim, katujuh Nabi Lut, kadalapan Nabi Ismail, sambilan Nabi Ishak, 10 Nabi Yakub, 11 Nabi Yusuf, 12 Nabi Ayub, 13 Nabi Shu'aib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyasa, 17 Nabi Zulkifli, 18 Nabi Daud, 19 Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 21 Nabi Yunus, 22 Nabi Zakaria, 23 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya deui nabi dugi ka poe, moal aya deui nabi dugi ka poe. Allahu Allahu. Allahu Allah Allahu Allah la ilaha Jibril Mikail Israfil Munkar wa Nakir Raqib Atid Jibril Mikail Israfil Izrail Munkar wa Nakir Raqib Allah.